Doa salat sunat Isyraq. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya nuran nur bituri wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil ma'mur. As'aluka an tarzuqani nuran astahdi bihi ilaika wa adullu bihi alaika wa yashabuni fi hayati wa ba'dal intiqali min dolami mishkati. Allahumma ya Allah, Allahumma ya nuran nur, Allahumma ya Allah ya nuran nur. Nun Gusti ya Allah, wahai cahaya tina segala cahaya. Bituri wa kitabim mastur, demi gunung Tur, demi kitab anu ditulis, fi rokim mangsur, dina lembaran anu kabuka, wal baitil ma'mur, jeung demi baitul ma'mur. As'aluka abdi nyuhunkeun ka Gusti, angtar zuqoni nura, abdi nyuhunkeun ka Gusti cahaya, astahdi bihi ilaika, cahaya anu tiasa janten pituduh ka Gusti, wa adullu bihi alaika, cahaya anu tiasa ngadeketkeun abdi ka Gusti, wa yashabuni fi hayati, sarta anu ngiringan kahirupan abdi di dunya, wa ba'dal intiqali min dolami mishkati, sareng sanggeus pindah tina kagelapan liang kubur. Wa as'aluka bisyamsi wa duhaha wa nafsi wa ma sawaha ang taj'ala syamsa ma'rifatika musyriqatan bi la yahjubuha ghaimul awhami wa la ya'tariha kusufu qamaril wahidiyati 'inda tamam bal adim lahal isyraq wad duhuru ala mamarril ayyami wad duhur. Wa sallallahumma ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina fillah ahya'an wa amwatan ajmain. Amin. Wa as'aluka bisyamsi wa duhaha, ya Allah abdi nyuhunkeun ka Gusti bisyamsi wa duhaha, ku berkahna panon poe jeung cahaya isukna, wa nafsi wa ma sawwaha, ku jiwa sarta kasampurnaanna, ang taj'ala syamsa ma'rifatika, mugia Gusti ngajantenkeun panon poe makrifat ka Gusti, musyriqatan bi, bersinar dina diri abdi, la yahjubuha ghaimul auham, anu henteu katutup ku mendung sangkaan, wala ya'tariha kusupul qamaril wahidiyati 'indat tamam, jeung teu kajadian gerhana dina cahaya tauhid, bal adim lahal isyraq, tapi mugia cahaya eta salawasna bersinar, wadduhura, jeung katingali, ala mamarril ayyami wadduhur, sapanjang jalanna poe jeung mangsa. Wa shallillahumma ala sayyidina Muhammadin, mugia Gusti Allah masihan salawat ka junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatamil anbiya'i, panutup para nabi, wal mursalin, jeung para rasul, walhamdulillahi rabbil alamin, sareng ari sadaya puji eta tetep
kagungan Gusti Allah anu ngurebeng sakabeh alam. Allahumma gfir lana wali walidina. Ya Allah Gusti, mugi Gusti ngahampura dosa-dosa abdi sadaya, wali walidina oge dosa ibu rama qolat abdi sadaya, wali ikhwanina pillah sareng kadulur-dulur abdi sadaya, ahyaan anu masih keneh jumeneng, wa amwatan oge anu parantos wafat, ajmaina sadayana. Amin. Pamugi Gusti nyumponan nedunan kana pamunut abdi sadaya.